Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga urang keureuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngeusian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok kanca madep kum. Ka kanca Abah, wargi-wargi Abah, sakuliah dunya. Nyangakeun. Salah milih nu geulis. Yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka bahingan aya paribasa terang bulan terang dikali buaya timbul disangka mati. Jangan percaya mulut lelaki suka sekali merubah janji. Kitu pikiran Ida anu kacida keuleunana nenjo bebenena lalajo jeung nulian kawas numa panas. Ah, duwi kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Sabubarna bioskop. Ida najan diajakan oge ku kolotna sangkan ulin heula jalan-jalan. Tapi Ida nolak. Alasanana cenah teu ngareunah awak. Atuh kolot Ida henteu bisa majar kumaha terus we baralik ka Ciateul. Sadatang-datang ka imahna, gubrag we Ida sasat mebeutkeun maneh kana kasur. Kakeul hate masih keneh mentegeg. Sedeng awakna karasa panas. Lantaran kacipta bae, suarsa keur pakael-kael jeung Tuti. Nepi ka tengah peuting, Ida meh teu daekeun reup sare. Balas mikiran suarsa anu jalir janji lancalinci. Kitu deui suarsa kanca. Sadatang na ka imah teh. Sakitu awakna pinuh kesang oge. Henteu dimandian, kalah ka goler we kana anggel bari nangkarak bengkang. Leungeuna ditangkeupkeun kana sirahna. Panona melong lalangit imah. Pikiranana baluweng. Lieur teu puguh nu dipikiran. Bari nangkarak bray ka cipta keur waktu balaka kaida. Beungeut Ida jujur relatan. Les leungit ciptaan Ida torojol eti. Mani kagambarkeun keneh waktu nyarita hayang hirup duaan di dunya teh jeung eti. Basa di karang setra tea. Keras banget eti leungit breh Tuti. Anu cikeneh tas lalajo bioskop. Lang. Suarsa ngabaning-baning kagelisan antara Ida eti jeung Tuti. Ida demplon. Nyageulis manis deh. Kulitna naik koneng. Ari eti hideung santen. Tapi sopan dareh deh. Someah akuan. Jeung manis we geulis. Tapi Tuti mah mesa imbang we. Jeung Ida. Mana tuh kudu dipilih. Da kabeh ge pada geulis pada manis. Kitu ceukeur teu hatena suarsa anu ngagerendeng ngomong sorangan di kamarna. Sanges beres ngalamun, gebeg suarsa ngagebeg. Ariras tadi panggih jeung Nani.
anu kacida nyobatna jeung Eti bebenena. Nah nih teh. Awaseun kitu ka aing tadi basa di bioskop atawa henteu. Muga-muga we sing teu awaseun geus puguh ku Ida mah kapargo pisan. Kanca dangu saminggu ti harita. Pergaulan antara Suarsa jeung Tuti tambah rapet. Kitu deui jeung Eti. Sirikna teu saban usik datang ka imahna. Nganjeung Ida Suarsa ngolembar hambar lantaran geus kapergo dosana. Tapi najan kitu masih keneh ari aya harepan mah. Sugan jeung sugan, Ida henteu tutuluyan ambekna. Mun tadina Suarsa hayang loba kabogoh pilihan, ari ayeuna sanggeus naboga tilu bebene, geus ngarasa riweuh ngalayananana. Lantaran saban poe boga janji, ka bioskop tea atawa piknik tea, geus puguh ulin karalang kuliling boncengan dina Vespa mah. Sirikna teu saban sore pilih genti. Ongkoh supaya barisa we kabeh bebene teh. Lain ngan ukur kitu wungkul deh. Daya nama beki karasa hamburna jajan. Atawa keperluan-keperluan liana. Ker mepene bebene. Eta ripuh nate mun bebene menta diantar ulin ka toko. Ari nolak kurang hade. Ari nganter mineng pisan ucutan saku. Mangkaning kitu nate lain ngan saurang. Denga baku we. Besidik Eti jeng Tuti mah. Encan upama panggih jeung sajena. Ditung-itung beungeut mojang nu ngarobeda pikiranna teh aya kana tujuhna. Kanca dangu saha atuh Suarsa teh? Manehna teh geus teu boga inung bapa. Keur leutik keneh ditinggal maot ku bapana, terus deui sataun ka tukang ditinggal maot ku inungna. Teu weudeu loba titinggal nu jadi inungna warisan. Di antarana sawah sabau jeung barang-barang liana anu aya pangajian. Sedengkeun manehna anak tunggal. Ditinggal inungna teh ya, di antarana nu aya pangajina teh dijualan. Duitna dipake meuli Vespa jeung roroyalan. Ari kana sakola geus henteu. Da tadina teu ari ku ulin ku kuluyuran. Atuh mata komo boga babaturan nu nyobat nusasat barudak teu paruguh. Nepi ka Suarsa kabawakeun teu bener. Anu antukna mangprung lir kuda lepas tiga dogan. Istuning sagala kumakarep sorangan. Dina hiji mangsa Ida ka toko rek meuli kancing. Disiateul Ida tumpak beca kalun-alun. Terus mapai-mapai etalase toko bari nempuan barang-barang nu marodel. Terus abus ka pasar Kota Kembang. Bari meuli kancing. Sarta sabada meuli kaperluanana tuluy we muru kalawang belah kidul. Maksudna rek balik. Barang nepi ka tungtung kidul pasar Kota Kembang. Teu disangka-sangka, gok tepung jeung Eti anu ngajingjing kantong plastik nu pinuh ku balanjaan. Atuh puguh we. Antara Ida jeung Eti teh kacida sonoeunana. Lantaran geus heubeul teu papanggih. Da baretona urut batur sasakola. Ngan Ida mah terus ka SMA. Ari Eti ngendog di SMP. Tapi najan kitu ari nyobatna mah teu pegat. Bubuhan basa keur di SMP batur sabangku. Turug-turug deh sakaresep kana rujak jeung lotek kabeukina. Hari tau ge, kulantaran geus aya bulana henteu tepung. Atuh ari gok teu jojo galecok we ngobrol silih tanya. Bari silih tepak jeung sukaseuri. Ai. Eta teh Eti. Ka mana wae Et? Asa mani lawasnya teu nganyang ka Ida. Ceuk Ida nanya ka Eti. Eleh, Ida. Nanya naon Ida teh? Ceuk Eti malik nanya. Ah, itu mah tara kamana mana id. Komo dina minggu-minggu ieu mah. Rariweuh pisan.
Ron Eti bari ngenyangleungan Ida kabeh sisi lantaran kaseret heurineun kunu ngaliwat. Kutan. Kutan teh Eti tatara ulin nya. Nangis bosan kitu, Et. Et. Naon dedengah teh Ida dina minggu-minggu ieu? Keura repot narik hajat. Ida neuteup kana beungeut Eti. Ih, lain deuk hajat, Id. Ngan aya nu model. Orang Eti bari seuri sarta pok deui. Ida, urang baso yuk. Ngeseubeulnya angkot tara ulin. Ayeuna mumpung aya kasempetan. Teu bae ki baso ayeuna mah Ida teh. Tapi teu nanaon deuk nganteur we ka Eti. Paling-paling oge hayang cai jeruk we. Pek wae Eti nu ngabaso mah. Ya, hayu kitu oge. Dan penting mah, urang bisa nyarita we sabut ngadeguan baso jeung ci jeruk. Cek Eti bari ngenyang Ida atuh bering bae arindit ka juru alun-alun belah kidul. Sadatangna ka tempat baso, ari gek ari sor we. Parayan teh nyodorkeun blok not kotret Eti nulis pesen nyaeta hiji mie baso jeung dua gelas jeruk es. Untung we harita teh meja-meja karosong. Atuh Eti jeung Ida laluasa ngarobrolna. Ya Ida, Eti teh lain goreng hate, tara ulin ka Ciateul. Tudah dari beuh pisan. Cek Eti bangun nugembira pisan nyaritana. Naya naon kitu Et? Kaos anu mangih ka bunga. Boa-boa geus aya nu nungguan bari nya Eti mah. Cek Ida teu kebat nyaritana. Ya tak kitu lah. Mun dipokeun mah. Balon Eti. Nya saha teh Eti kinawan teh? Meureunan ganteng nya kaos namanya Et. Ih, atuh puguh we ganteng mah. Pira ku Ida poho deui ka urang pasunan. Ada gering bareto basa ngalotek. Basa urang ngalotek teh ya, manehna teh kungsi ngajajanan. Anu sok mawa Vespa teh ya, geuning. Ceuk Eti bari ngetrok-ngetrok patlot urut nulis. Nah teh ya, Et. Ida mah geus poho deui tu da geus lila. Piraku Ida poho deui ka Suharsa. Cek Eti sigan ngayakinkan Ida. Gebeg atuh Ida ngagebeg. Rei. Beungeutna eucuy. Karasana panas kana hate. Awak hareudang bayeungyang. Rai pias terus ngaleper. Henteu puguh pipikiran. Asa diuk asa henteu. Ngadenge omongan Eti jiga kitu teh. Tapi ari Eti mah teu malire ka Ida anu keur samar pola. Malah tuluy we neruskeun hanca caritana. Manehna teh Id. Ngajak kawin ka Eti, tapi ku Eti teh masih keneh diuji we heula. Bisi ukur semet teu heureuyan. Maklum lalaki jaman kiwari mah manis mulut. Jeung Eti bari kurah-koreh kana kantong bawaanna. Eleuh geuning eta Et. Mana geus pinuh kantong teh. Beranya naon eta teh? Ceuk Ida nyalenggorkeun obrolanna perkara Suharsa. Ih, puguh bieu tas di toko. Nya dari ajakan ku si manehna. Ari pek teh Eti dipamulikeun pibajuheun, pirokeun. Ngan bieu basa rek asup pisan ka pasar Kota Kembang. Manehna teh ngaregog lantaran nempo Ida. Cenah mah era tepung jeung Ida teh. Aduh terus ya mana nanti ini tinggalkan Eti. Daya keperluan Diana. Cek Eti bangun agul ku Suharsa. Atau ridai banget Ida. Ucuy berem. Kesangna mungguh ngorolok. Sabot kerkitu torojo pelayan restoran nyodorkan mie baso jeng cai jeruk. Eti mah mani ponyon pisan dahar mie baso teh. Sedang Ida ukur ngaregot setengah gelas. Istuning tambah henteu we jigana teh. Sanggeus beres barang dahar jeung ngobrol. Eti janji rek nganjang ka Ida sakalian Suharsa rek dibawa. Geus kitu mah brawe baralik sewang-sewangan.
Usa urang mawa kasugemaan arin usa urang deui manggih kasedih. Ari Suharsa kanca. Di sabarang nempo Ida di pengkolan pasar Kota Kembang, terus we bebeja ka Eti yen aya keperluan penting sarta era tepung jeung Ida. Atuh balicet we ngan teu kebat datulu nyerangkeun ti kajauhan. Malah basa Eti jeung Ida leumpang bareng kawetankeun oge. Suharsa nuturkeun ti tukang bari kukuli wedan. Sanggeus Sidik Eti jeung Ida asup ka restoran mie baso mah. Suharsa kakara balik ka imahna. Sadatang-datang ka imahna gek bae diuk dina golodog bari ngalamun. Pikiranana marojengja rusras ka Ida, ka Eti jeung Tuti. Antukna bingung, teu puguh pikiranana. Tapi teu lila bingungna teh. Najan dina hate aya rasa kaduhung oge. Pedah mun direndengkeun Eti jeung Ida masih keneh eleh ku Ida ngan Eti meunangna leuwih nyumponan kana kahayangna. Jabat ti kitu ku Eti sasat geus nyaolok nyatombok. Asal bibir Eti engap naon bae nu dipikahayangna pasti Suharsa ucutan sakuna. Bijil duitna. Ras deui manehna inget ka Tuti anu aya imbangan jeung Ida. Ceuk gerentes hatena. Leungit Ida oge. Moal matakna naon da meunang Tuti. Jeung Tuti oge dicocog pisan. Ngan bedana teh mun ku Ida teu kaolokan tapi ku Eti jeung Tuti mah. Aing teh geus loba kaluarna. Mun teu jadi kasalah sahiji teh rugi pisan. Sabot keur ngalamun kitu teu kanyahoan kurunyung teh Edi datang ka dinya. Be pohara nya. Eta aya ngalamun mani ulang-ulang teuing euy, Ca. Mikiran naon ieu teh? Ceuk Edi bari nepak tak-tak Suharsa. Atuh Suharsa kacida reuweusna. Ngareuweus ya. Ngomong dewek datang gitu. Lain nepak tak-tak. Tak cilaka dari Tata Edi. Cek Suharsa rada jamar dud amak. Gitu-gitu wae. Tak cilaka. Paling-paling oge si lain bakal edan. Mun edan oge. Wah itu ditenok ku dewek irung nata. Terus dialungkan ke Ancol. Kasih Eti atau kasih Tuti. Pira aku tuh cager deui. Edinya kakak seri. Bang kawaras yang ngomong teh. Sidik dewek teh keur mikiran si Eti jeung si Tuti katut Ida. Katiluanana dewek teh bogoh. Tapi susah milihna. Cing ucugan euy lah, si lain bisa memilihkeun. Di mana, Dek? Kekelanan. Dewek rek nanya heula ya ka si lain. Eta nu cocok jeung lelambutan si lain. Saha di antara nu tiluan teh? Nu cocok mah kawasna teh si Eti euy atawa si Tuti. Ratu tepung ari milih dua mah. Kajaba mun rek dicandung. Hiji we milih mah. Ceuk Edi bari neuteup ka Suharsa. Kawasna mah euy. Si Eti. Ceuk Suharsa siga nu ham-ham. Geus we atuh Eti, na kurang kumaha. Tapi
Ade euy. Bisi Nani comel bebeja ka Eti atawa ka Ida. Pedah dewek peuting kamari teh ya lalajo jeung Tuti. Nyah atuh kulupu gue euy, parangkona ka Nani. Ari sieun uca Aceh mah. Dewek kana mah pan ngan sakur sakarciseun. Ah, gampang gitu mah, Di. Nganu penting mah omat ulah bocor. Eta tadi euy, cek timbangan si lain kumaha kira-kirana. Lantaran dewek teh masih keneh bingung. Cek Suarsa bangun susah. Dah, ieu mah cek dewek, Ca. Si lain motong lila ilah bobogohan, mending buru-buru tanyaan we ka kolotna. Sabab mun lila teuing bobogohan mah engke na bisi kagoda deui. Mangkaring si lain teh atuh rayungan pisan. Teu kaup manggih nu luis-luis. Dah, dewek mah riwang. Geura eta we teh saprak wae jeung dewek. Geus aya welasna ka bogoh teh. Tapi hiji ge anu jadi. Ieu mah kumaha? Cul ieu gap itu, cul ieu gap eta. Ya. Mun terus-terusan kitu, engkena teh kunu heubeul ditoker, kunu anyar disepak. Antukna pipilih nyiar nu leuwih koceplak, meunang bangkarak. Ah, terus aja jadi ho. Ari dewek kudu menangkeun bangkarak onaman. Sagala rupa ge uang punya kawasa. Najan sabandung oge mun dewek jadi raja mah moal teu kape milik ta awewe teh. Ceuk Suarsa bari ngodok sakuna ngaluarkeun bengketan duit ribuan. Percaya euy dewek ge ari si lain loba duit mah. Ngan mun sabandung mah laku ta teuing. Da awewe teh. Dengan nung harti bisa dibeli ku duit kabe. Ya lu kateng mun bangkarak mah. Wah, betul lo batin pikiran si Laing mah. Tah mah keur ulin jeung si Nani dah 5.000. Ceuk Suarsa bari ngalungkeun duit 5.000.000. Duit naon teh euy, Ca? Ngareng nginjem atawa lain nginjemkeun, da lain tukang renten dewek mah. Cokot we, dewek mere. Bieu si lain apantas mere adpis anu sarua jeung pikiran dewek. Ceuk Suarsa bari nangtung. Ed. Dewek bantuan nyeun suratnya keur Ida. Ku dewek rek dipegatkeun. Sarta bantuan mikir. Lantaran dewek teh hayang buru-buru ngawin Eti. Tah kitu kuduna ada lalaki mah. Ulah yang ngarawuh ku siku. Hiji-hiji lanan beresan. Ngan nu penting mah ulah nganyarikeun ka jelema. Bisi ka urang aya nu males nganyarikeun. Kudu inget kana hukum Allah euy. Ceuk Edi bari terus init sanggeus janji rek datang deui sorena. Kanca dangu sadayana. Harita teh meneran hade sorena. Layung ruh rui ngempur belah kulon. Cahayana sumirat sajajagat dihias ku mega anu emplog-emplogan barodas. Pating surungkui maraju. Beki burit rep-repan sang surya
rek surup nyalingker tukangan gunung. Di awang-awang rabeng kapinis haliber sili sabet jeng pada baturna. Nandakeun berang kaganti ku peuting. Parantireureuh anu tas buburuh nyiar kipayah keur maraban kulawargana. Memang kitu geus jadi hukumna alam. Mun ti berang dipake usaha nyiar kipayah buburuh, ti peuting dipake cicing, reureuh ngararasakeun kacape. Tapi henteu kitu ari keur nu baroga duit leuwih mah. Ti peuting dipake kasempetan pikeun sukan-sukan, neangan kabungahan. Lalajo ka bioskop atawa arulin kurulang kuriling. Mapai-mapai emper toko. Lahaloho neangan nu diteangan bari senang-senang. Teu kabeh kitu deh. Da di antarana aya hiji mojang anu keur wuyung. Dimah hulang-huleng. Mahintul nganteur lamunan. Pangalaman anu geus kasorang dinamangsa ka tukang-tukang. Ida nu ngalamun wae teh. Pedah tadi berang narima surat ti pasuratan anu dikirimkeun ku Suarsa. Memang tadina oge geus nyangka yen Suarsa anu sabulan ka tukang dina mangsa cang bulan balaka nyarita. Hari ayeuna dina mangsa bulan kolot ngirim surat megatkeun duriat. Mun dipikir nyeri mah nya memang na oge matak pika nyerieun. Atuh da sasat Suarsa nyolowedor ka Eti atawa Eti anu ngarebut. Anu matak hese ngepeskeunana kaharneg teh pedah asa dipapanas. Dilapisan ida mulak malik surat ti Suarsa anu eusina megatkeun duriat. Anu tadina di ida mah geus mimiti nganteng. Sababara kali dibaca di ilo digerendengkeun tapi tetep we eusina kitu-kitu keneh. Ceuk gerentes hatena. Dosa naon atuh aing teh bet jol-jol dipegatkeun duriat. Padahal apan manehna anu cenah balaka. Tapi naha ayeuna datang surat model kieu. Moal kitu si Eti anu goreng aing. Mau bawa enya fitnah ka aing. Untem maya fitnah anu ngagogoreng ka diri aing. Bet ku asaharianeun jelema teh. Padahal mun manehna boga kahayang. Nah teh deui jalan salian ti ngagogoreng batur. Duh. Ku teu teuingeun harianeun. Teu karasaeun ku ida. Yen panona ngeyemeng baseuh ngalembere. Tapi dadalah dikumaha geus kieu jadina. Balik-balik kanan aing mun tulus ka manehna. Meureun kana oge moal henteu baris meunang ka nyeri ka peurih. Untung we ayeuna mah can kakurung ku usikum ka beungkeut ku tikah. Mun geus kitu, duha ada kering nangtung ngalang lahyung. Kitu cara kewilangan hatena. Bari nyusutan Cipanon anu ngalembere. Nepi ka tengah peuting. Ida guling gasahan tedaek sare. Ariras ku kanyerian. Tapi lila-lila mah brai deui. Aya pikiran anu leah sadrah. Tumamprak ka kersa pangeran. Yen kabeh-kabeh oge manusa mah ukur boga kahayang. Tapi nu marengkeun anging pangeran, nu maha kawasa. Sanggeus kitu mah pikiran ida. Reup bae sare ti branaker. Sagala rupa hal nu geus kajadian dipake eunteung pangalaman. Nggoning nempuh jalan hirup kahareupna anu rumpil. Isukna kirawan cihaneut moyan. Ida geus dangdan duas luis. Karudet poe kamari geus disingkir-singkirkeun tina pikiranana anu ngarobeda. Bieuna mah
rek ngadon jalan-jalan ulin ka babaturan anak. Barang rek jut pisan turun, kurunyung nani datang nganjang ka Ida. Tina bakatingku geus lawas, sirikna teu sila rontok, patangkep-tangkep, bari galecok sili bageakeun. Ida, mani bagi geris wae. Mereka mana Ida teh, geringan sigan urek ulin. Jeuk nani bari ngarangkul. Nani, jeung saha nan? Mani lawas-lawas teh mol-mol ka dieu. Ida malik nanya deui ka nani. Kukituna teh atuh Ida teu tulus initna. Malah tungtung nama derbae ngobrolkeun masing-masing pengalaman anak. Selang-selang kuheureuy gogonyakan. Pedah tadina oge Ida jeung nani teh sobat medok. Cara antara Ida jeung Eti. Wah nawenya, yang sabar, tawakal. Geun we lah, dalinan eta-etan laki di dunya teh. Nani mah kacida mang nyarikeunana ka Ida teh. Naon teh anan? Satu gugur teu angin jol-jol kitu we. Jeuk Ida api-api. Lah, tu make dikilungan sagala ieu. Dan nani oge terang. Terang ti Kang Edi. Yang soal Ida yang Suarsa. Eta wedinya Eti. Mani teh pisan rasa-rasa nana. Tengah raga pangan sorangan. Kumaha mun manehna cara Ida dipangkitukeun ku beureuh. Meureun moal boha we nyerina teh. Sarua. Cara nu kaalaman ku Ida ayeuna. Ceuk nani bangun numang nyerikeun ka Ida. Sapeda Ida geus pegat jeung Suarsa. Ida teu nyarita nanaon, kalah ngeluk tungkul. Beungeutna eucuy beureum nahan kakeuheul. Tapi lila-lila mah brabae marah mae deui. Bubuhan titik surti bisa pisan miceun semunguyungna teh. Sabot keur ngobrol kitu, ronghiap kaburuan imah Ida aya Eti nyamperkeun bari gegerawan ka Ida jeung ka Nani. Ida, Nani. Cek Eti. Ida jeung Nani keur uplek ngomongkeun Eti panona molohok paplong-plong reuwaseun. Untung we Eti mah teu ngartieun kana kareuwah sobatna. Atuh Ida jeung Nani gentak we muru Eti kaburuan ngahiap-hiap. Di mana ari Eti? Nah aja wae nanya ka dieu. Cek Ida bari narik leungeun Eti diuk dina korsi. Nah gini nyorangan wae Et. Nah kamana ari taun? Cek Nani nemrong nanya ka Eti. Eti teburu-buru nemalan. Bari kikiplik ngageberan awakna kusapu tangan lantaran panas. Tapi ari beungeut nama eucuy beureum. Ngan kulantaran dina beungeut hideung santen. Jadi henteu pati kaciri. Ngaja we ka Ida, geus heubeul teu nganyangka dieu. Aku aya perlu deh. Yang geuning nani manis sinarieun tepung di dieu. Keur nganjang deh. Cek Eti bari mari ka Nani. Nya Et, pugubieuna mah moal nyimpang ka Ida. Untung we ayeuna urang papanggih di dieu. Urang ngobrol geura. Geus heubeul ongkoh tararieungan. Olah Nani bari ngareret ka Ida anu keur baluar balieur. Kelanan antosnya Et, Ida rek nyian saheula. Cek Ida bari ngaleos ka jero imahna. Dina meja nu disanghareupanana kabeneran aya buku. Sabot Ida di dapur nyian cai keur nyuguhan Eti. Kope Eti teh kana buku bari dibuka. Ari brai muka breh. Aya surat. Eti reuwaseun. Sok sieun disangka mukaan surat Ida. Ngan bae Nani panasaraneun. Kopé ta surat teh ku Nani dicokot. Breh bae katempo ku Eti. Aya tanda tangan Suarsa. Anu Eti sorangan geus apal kana aksara jeung tanda tangan Suarsa. Surat naon teh Nan? Cek Eti bari ngareret ku juru panon kana surat eta. Duh ka tu Et. Ku Nani surat teh dibaca saliwat
bareng jeung Eti. Sidik surat ti Suwarsa anu megatkeun hubungan ka Ida. Aduh kanca. Cak. Ya carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ya hanca urang lajengkeun deui. Moga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena dipaparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ya carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.